Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrafil amdiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma pasalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala bil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, man fariha biduhuril ramadan harramallahu jasadahu alan niran. Wa qala aidan, man soma ramadana imanan wahtisaban gufirolahu ma taqaddama min dambih. Wa qala aidan, Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Anu kusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Pengurus DKM Masjid Al-Ihwan Picung Kampung Leuwih Seeng, nukusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ibu bapak majlis taklim Al-Ihwan, aparatur pemerintahan, sinarang sadayana masyarakat anu aya di wilayah Kadusunan Kampung Leuwih Seeng, mugia sadayana teras tumeras dipaparin kesehatan, dipanjangkan yuswa, tiasa ngelaksanakan ibadah, diberkahkan yuswa abdi sadayana dina sasi Rojab, sasi Sa'ban, sinarang mugia didugikeun yuswa abdi sadayana kana bulan suci Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di makom, nyata urang sami-sami iktikaf taqarrub terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu itikafa fi hadal masjid taqarruban ilallah madumtu bihi sunnatalillahi ta'ala. Langkung dipayun, sinarang anu langkung utami, mangga urang sami-sami urang manjatkeun
puji sarta syukur ka Allah anu maha suci, anu mana alhamdulillah bi karomatillah, bi rahmatillah, bi fadlillah, bi aunillah, bi iradatillah, bi kudratillah. Alhamdulillah abdi sadayana didugikeun yuswa abdi sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dina sasih anu dimulyakeun, nyaeta dina sasih Syaban. Sinareng mugia yuswa abdi sadayana diberkahkeun yuswa abdi sadayana dina sasih Rojab anu parantos kalangkung. Sinareng dibarokahan yuswa abdi sadayana dina sasih Syaban ieu. Sinareng ya Allah mugia dugikeun yuswa abdi sadayana tiasa ngalaksanakeun ibadah di bulan suci Ramadan 1443 Hijriah ieu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinareng salam mugia tetap dilimpah curahkeun ka panutan alam buktosna Habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap salawat sinareng salam eta mugia salamina digolontorkeun, dikucurkeun ka sadayana keluargana, ka sadayana para sahabatna, ka sadayana para tabiin tabiatna, ka sadayana para waliullah, ka sadayana para masyayih, ka sadayana Ibu Ram abdi sadayana, termasuk urang sadayana salaku umatna, mugia abdi sadayana kenging syafaat ti mantenna, sinareng kenging pertolongan ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, sateacana simkuring bade ngadugikeun dina dersan dinten Sabtu ayeuna, mangga urang sami-sami urang ngadua heula ka Allah Subhanahu wa taala mugia ku barokahna aosan suratul Fatihah ieu didugikeun barokahna sinareng fadilahna sinareng misil ganjaranana di antawisna anu kahiji nyaeta kanggo sadayana almarhum almarhumah anu parantos aya di alam barjahna ngawitan ti Kanjeng Nabi Adam alaihissalam sinareng sadayana keluargana sadayana duriahna umatna dugikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka sadayana keluargana anu ariman anu taroat, ka sadayana sahabatna para tabiin tabiatna, ka sadayana umatna termasuk ka sadayana kaum muslimin wal muslimat, Ibu Rama abdi sadayana, guru-guru abdi sadayana, atanapi anu parantos ngawakapkeun ieu tempat di DKM Al-Hiwan Picung ieu di masrik dugikeun ka magribna, atanapi nu neme cikeneh ngantunkeun kanggo bapa dana Nek Iti, kasadayana kaum muslimin wal muslimat, guru-guru abdi sadayana, Ibu Rama abdi sadayana, mugia sadayana di alam barjahna ditampi iman islamna dihapunten sagarupi kanten kalepatanana aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala, dicaang padangkeun di alam barjahna. Wa ila arwahihim, mangga kantun di sebatan sadayana keluarga Ibu Samudayana almarhum almagfur lah. Oke, aja baru sebut. Ibu aja. Oke, aja stop. Oke, aja mama. Aja kan itu murid. Untuk Usman Tuhan. Oke, aja.
Ustaz Muhtar. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu'anhum. Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna urang doakeun kanggo sandayana pala putra putri abdi sadayana termasuk abdi sadayana simkuring nuju talabul ilmina baik di pendidikan formal non formalna tinu aralit dugikeun ka nu aragengna anu di tingkatan TPA TPQ-na, RA-na, nu di MI, SD, SMP, MTS-na, Madrasah Aliyah, SMK, SMK-na, anu di perguruan tinggi-na, anu di pasantren-na, Majlis Taklim-na, di DKM-na. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana dina talabul ilmi-na sing dicerdaskeun, sing dipinterkeun ilmu-na sing barokah, sing manfaat dunia akhirat. Mugia ku barokahna eta ilmu abdi sadayana diangkatkeun darajat martabat ku Allah Subhanahu wa taala. Sinareng ku barokahna eta ilmu abdi sadayana sing janten murang kalih anu sholih sholihah sadayana. Allahumma anfa'na bima 'alamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah anu salajengna kanggo sadayana Bapak Ibu simkuring sadayana kaum muslimin wal muslimat dina nuju milarian maisah kasabna sadidintena milarian rizkina. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing digarampilkeun sing dilancarkeun kenging rizki anu halal anu barokah kanggo pibekeleun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sinareng kanggo ngabiayaan pala putra putri abdi sadayana. Mugia sadayana sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Atanapi anu teu acan gaduh pada melanana, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal gaduh pada melanana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu sarajengna urang doakeun ka sadayana ibu-ibu muslimat anu karesan dina waktos ayeuna anu nuju kakandungan, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kanggo Ibu Dede Wati, kanggo Ibu Dede Yati, kanggo Ibu Ella, terus Ibu Nur, Ibu Neng Yuli, kum kasadayana ibu-ibu anu karesan termasuk istrina De Ilham Teh Saskia, terus sahde menuju ke kandungan sahabu Ella sadayana mugia sing disalametkeun anu ngandung sareng anu dikandungna sing dilancarkeun dina waktos babarana salamet ka alam dunyana
etam urang kalina ditanamkan keimanan, keislaman terhadap Allah Subhanahu wa taala, jantan urang kalih anu taat ka Allah ka Rasul, birrul walidain kanu jantan ibu ramana, manfaat kanggo sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Termasuk anu teu acan gaduh putra na oge sami doakeun ku urang sadayana sing enggal gaduh putra na bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna kanggo sadayana wargi-wargi anu karesan nuju tedamang dipaparin cocobi ku Allah Subhanahu wa taala, kasadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat anu di rumah sakitna, anu di kampung, anu di kotana, hatanapi anu teu daramang di kampung leuwih seueng, wabil khusus kanggo Bapak Amin, teras Ibu Dede, kanggo Ma Dewi, kanggo Kang Eje, teras Kang Udung, kanggo Kang Memed, Kang Udung Coom, kanggo Ibu Atik, kanggo Kang Enang, FIB di Panyalahan, kum kasadayana banten anu juta daramang dina waktos ayeuna, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disarehatkeun deui didaramangkeun deui sakumaha bihara-biharina. Mugia dipaparin kasobaran, katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma rabban nasi adhi bil ba'sa isbi anta syafila sipa ila sipa uka sipa an lai godir husakoma al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna kanggo sagarupi pamaksadan abdi sadayana, baik pamaksadan secara dunyawiyahna atanapi secara akhiratna, mugia sadayana sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana, mudah-mudahan sing maslahat dunia akhirat, baik pamaksadan di majlis taklim Al-Ikhwan ieu kanggo teras nikreh ngereyeh kanggo proses pembangunan anak bayantan, termasuk kanggo di DKM Masjid Jaminul Iman mugia sadayana bayantan ku Allah Subhanahu wa taala, termasuk pamaksadan secara pribadi keluarga Bapak Ibu samudayana mugia sadayana sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana, termasuk alhamdulillah mugia yuswa abdi sadayana. Ya Allah, berkahkeun yuswa abdi sadayana dina sasi Rojab anu parantos kalangkung. Ya Allah, berkahkeun yuswa abdi sadayana dina sasi Sa'ban ieu. Ya Allah, dugikeun yuswa abdi sadayana kana bulan suci Ramadan 1443 Hijriah ieu. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana bi umuri dunya wal akhirah. Abdi sadayana, ya Allah, bingah ku sumpingna bulan suci Ramadan. Ya Allah, ya Allah, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, bi barokati surah Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabil Mustafa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Syaulahumul al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassalihin wa jami'il malaikatil mukarrabin. Sayalahumul al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali wa baqiyati sahabati Rasulillahi azmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami' awliya Allah ta'ala min masyarikil ardi ila maghribiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan hadratu syekh Abdul Qadir Zailani fil Baghdadi, Syekh Kiai Haji Hasyim As'ari, Syekh Waliullah, Syekh Abdul Muhyi Pamijahan, wa ila hadrati jamil ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila arwahihim khusus sadayana guru-guru abdi sadayana, ibu rama abdi sadayana, kaum muslimin wal muslimat di masyrik dugikeun ka maghrib anu parantos aya di alam barjahna, mugi aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala, dicangpadangkeun di alam barjahna, ditampi iman Islamna, dihapunten sagarupi kanten kalepatanana. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati mu'alif wahdal kitab Qurratunasihim Sinan Al-Hadis Al-Hashim Said Ahmad Al-Hashimi Usman bin Hasan bin Ahmad Asy-Syafi'i wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, alhamdulillah mugi anami nu parantos diijabkeun doa abdi sadayana
Mugia aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu hadirin hadirat sadayana, alhamdulillah daramang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ya parantos tekaraos yuswa ibu simkuring samudayana kaum muslimin wal muslimat. Aya nanti urang sadayana aya dina penghujung dina sasi Sya'ban ya 1443 Hijriah ieu. Pamit telepat mah kaping 23 nya. Insyaallah sasi Sya'ban 30 dinten. Berarti kantun yuswa mah Sabtu payun teh urang teh parantos naon? Insyaallah parantos ngalaksanakeun ibadah saum nya taeta. Bios karasan dina dinten waktu sonten ayeuna sim kuring bade ngadugikeun sanestina muhtarol hadis nyata urang sejak ngebekelane kanggo diri pribadi sim kuring ngemutan deui kitu nya, termasuk kanggo sadayana palawargi sadayana kaum muslimin wal muslimat pentennya. Dina kubarokahna urang sumpingna bulan Ramadan nya ta eta penten. Mugia sing manfaat kanggo abdi sadayana, manfaat ilmuna dunia sareng akhiratna. Sanawas kamari panten parantos didugikeun kendak pembahasan sasi Ramadan, sanawas kamari kugur urang sadayana di masjid-masjid parantos kasampaikeun atanapi anu aya salah sawios anu teu acan kadugikeunana pantennya. Tah urang sami-sami urang guar deui panten urang sadayana tekaraos panten sakedap deui. Mugia sadayana para wargi samudayana sim kuring sing didugikeun nya yuswa abdi sadayana kana bulan suci Ramadan, tetap ibu sim kuring samudayana urang tekeng tepetot-petot teras ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Tah eta. Teras tiap bada netepan teh ku urang disuhunkeun ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Tah anu tadi parantos diuningakeun ku sim kuring ibu bapak, dasarna urang sadayana diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala ngalaksanakeun ibadah saum di bulan suci Ramadan, dasar Al-Qur'an nyaeta sebagai kalam Allah, nyaeta dina surah Al-Baqarah ayat 183 nya, nyaeta a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ya. Nah, eta anu pihartosna wallahu a'lam bimuradih. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai jalmi-jalmi anu ariman gitunya. Tah alhamdulillah urang sadayana palawargi samudayana aya dina netepan ka ima kaimanan, iman anu genep tea, amantu bil malaika, amantu billah, amantu bil malaika, amantu bir rasul, amantu bil kutub, amantu bil kiamah, amantu bil qadar khairihi wa syarrihi minallahi taala. Tah urang sadayana teh kagero ku Allah Subhanahu wa taala teh nyata wahai jami-jami anu ari ariman. Berarti teh ku harap nida cek dina jurumiyah mah nyata harap panggero kadarieu kitu nya. Lamun cek aya tukang dagang mah cenah
Gitunya. Ieu saur Gusti Allah, hei jami-jami anu ariman, tegasna urang sadayana gitu. Sadayana jalmi anu iman, sadayana kaum muslimin wal muslimat sanes di Indonesia unggul, tapi di seluruh dunia sadayana naon kutiba dipardukeun diwajibkeun alaikum ka aranjeun sadayana, sadayana jalmi anu ariman ka Allah Subhanahu wa taala naon asyamu nyaeta ngalaksanakeun ibadah saum nya nyaeta soma yasumu siaman nyaeta ngalaksanakeun ibadah saum nya eta sakumaha eta saum teh parantos dipardukeun diwajibkeun ka umat anjeun nya samemeh umat anjeun anu terdahulu nya eta supados urang sadayana kalebet jami naon la'allakum tattaqun janten saum teh bu sanes dipardukeun ayeuna-ayeuna unggul tapi samemeh umat-umat Kanjeng Rasul ge sami kapunggur ge ngalaksanakeun ibadah saum ngan benten pangenten metodena atanapi dina segi pelaksanaanana kitu nya ta eta urang mah kanggo umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nya urang mah benten sadayana naon sasasiheun kitu nya ta eta wallahu a'lam anu umat-umat anu kapengkerna mah kitu kumaha-kumaha namah nya ta eta. Tos. Tah, nu kaduana diperkuat ku hadis Kanjeng Rasul, gitu nya. Ibu bingah ku sumpingna bulan Ramadan. Bingah pisan nya, manah teh hate urang sadayana teh, gitu nya. Urang teh tepetot-petot ras ngadua ka Gusti Allah. Insyaallah, Bu. Saur hadisna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cariosanana. Man pariha biduhuri Ramadan harramallahu jasadahu alan niron. Sing sahajalma anu ngaraos bingah ku sumpingna bulan suci Ramadan termasuk urang sadayana ayeuna insyaallah samingon deui. Ya Allah, abdi teh bingah ku sumpingna bulan Ramadan teh. Bingah teh ima urang sadayana ngabersihkeun manah urang sadayana tina sifat-sifat naon anu tercela kitu nya. Ima urang sadayana ngabersihkeun tina sagarupi naon anu aya secara naon baik lahiriah atanapi batiniah atanapi urang ayeuna bingah ayeuna kusumpingna bulan Ramadan komo ayeuna ibu-ibu mah parantos naon garsit nya. Ayeuna naon bumi ayeuna parantos dibersihan lingkungan-lingkungan urang sadayana atanapi urang sadayana nu tos gaduh milikna da urang teh peperiheun ngacet ayeuna dina sasih anu sanes mah urang teh teu ka ieu tapi sok aya we rezekina milikna teh ngacet naon bumi nya da eta di naon digindingan ku urang sadayana atanapi urang teh naon ibu-ibu mah tos naon tos ngaropak ti ayeuna ngulen ranginang sang sagarupina ya ta eta atanapi urang bingah teh urang di ieun ku masalah ilmu-ilmu urang tentang masalah naon bulan Ramadana ta eta bu seueur eta bingah teh tah urang teh ngaraos bingah ku sumpingna bulan Ramadan insyaallah harramallahu jasadahu alan niron. Allah Subhanahu wa taala bakal ngaharamkeun ka eta jalmi bakal dilebetkeun kana naon? Api neraka. Berarti mah pumuhalapahna eta jalmi teh bakal dilebetkeun kana naon? Kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Mugia abdi sandayana bapak ibu samudayana kaum muslimin wal muslimat sadayana sing dilebetkeun ku Allah Subhanahu wa taala kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Tadi teh ya tujuanana sebagai la'allakum tattaqun supados urang teh sing kalebet kana kategori jalmi anu muttaqin jalmi anu takwa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedengkeun Pak Bu
ari surga teh al jannatu uizzat lil muttaqin. Ari surga teh dicawiskeun, dipersiapkeun kanggo jalmi-jalmi anu muttaqin terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mangga eta mah titel muttaqin mah bade ibu bapa sadayana ajengan santri, tukang beca, patani, buburuh, tukang dagang, guru, sadayana pokona mah nya urang sadayana ngalaksanakeun sagarupi anu diparentahkeun ku Allah, urang nebihan naon-naon anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah ku Allah Subhanahu wa taala bakal dilebetkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Terus anu salajengna, man soma ramadona imanan wahtisaban gufirolahu mataqaddama min dambi. Nya sing sahajalma anu ngalaksanakeun saum dina bulan suci Ramadan, nya didasarkeun ku kaimanan sinareng dilandasi ku ikhlas karena Allah, nya manah urang sadayana teh insyaallah bu kadituna gufiro lahu ma taqaddama min dambi. Gufiro geus dihampura lahu pikeun eta jalma naon ma nya eta dosa, taqaddama anu parantos naon ti heula eta dosa, min dambi tegesna nya eta tina dosa na eta jalma. Urang sadayana hoyong dihapunten dosa urang sadayana. Hoyongnya kantenan. Tah mugia urang sadayana insyaallah sakedap di urang bade ngalaksanakeun ibadah saum nya anu salami sasi, mugia urang sadayana sing dihapunten sagarupi dosa perdosa ku Allah Subhanahu wa taala. Da Allah mah zat anu seueur ghafurur rahim, nyaeta zat anu naon, anu seueur pangampurana kitu nya, dat anu seueur mikanyaahna ka urang sadayana, nyaeta dat anu maha naon lautan pangampura ka urang sadayana kitu nya ta eta. Teras anu salajengna panten keneh budak perkawis kamari syarat-syarat saum atau kamari nya waktos di Masjid Jaminul Iman saat satu acana naon kamari Jumatan nya taeta. Kantun anu salajengna penten diantawisna kade dina masalah niatna bu, urang sadayana kedah naon niat, sabab sagarupi amaliah teh urang sadayana kedah sareng niatna. Kade niat saumna kumaha niatna teh? Nawaitu sauma godin an adain fardu syahri ramadana hadihi sanati lillahi ta'ala. Tah eta di mana niat teh, wa mahaluha sareng ai tempatna niat, al qalbu eta teh dina hate, dina mana ngan dina lambai mah urang ditalafudkeun teh nya eta diucapkeun teh. Tah eta teh bu saur Imam Syafi'i pak, wajib urang sadayana eta kedah meutingkeun niat. Matak insyaallah engke kana malam Sabtu nya datang tos bu engke teh ayeuna para falakiyah teh, para lajnah falakiyah nya ahli palak kitu nya. Tah ayeuna teh engke sekedap deui tos bade sidnaon atau namina teh aya sidang ru'yat, sidang isbat teh ya. Engke ku pihak Kementerian Agama, pihak pemerintah, termasuk di palih ayeuna contoh aya matak aya BHRD, Badan Hisab Ru'yat gitu nya. Atanapi lembaga falakiyah gitu nya, lajnah falakiyah Nahdlatul Ulama. Termasuk Muhammadiyah sagarupi ormas Islam sami bu ngalaksanakeun naon nyaeta baik secara hisab atanapi secara naon ru'yat itunya ningali hilal gitu nya,
tak eta engke termasuk engke bakal dinaunkeun penetapan tanggal 1 Ramadan gitu. Nah jatuhnya karena dinten naon gitu, malam naon gitu. Tapi insya Allah yakin, insya Allah karena malam naon Sabtu gitunya. Eta tangtos engke dina dinten Jumat teh, matak tinggalin ke Pak Bu dina naon televisinya. Aya pihak pemerintah teh ngelaksanakan naon hisab rukyat wah di mana biasanya di pantai-pantai atau napinya aya naon alatna nya karituna gitu. Sareng diteropong gitu punya tak eta. Keun eta mah aya bagian-bagianana gitu nya. Termasuk engke sidang isbat pihak Kementerian Agama penetapan satu Ramadan terus engke satu Syawalnya sareng anu sanesna eta tos aya gitu. Tak ieu sadayana eta ilmu-ilmu teh sadayana secara syariat ku jalmi hakikatna tetap ku Allah Subhanahu wa taala gitu nya tak eta. Atak anu salajengna Bu Wa'an Ibni Abbasin matak wajib urang sana kedah meutingkeun ni niat matak ke ketika ayana ibu sim kuring samudayana palawargi kaum muslimin wal muslimat parantos ngelaksanakeun salat sunat tarawih ayanya salat sunat tarawih 20 rakaat terus ditambih panten witir tilu nya ngantos biasa urang sadayana panten jenten 20 tilu terus urang teh panten dipimpin ku imam teh berang urang heula naon cenah kade niat sok aya geun nya nawaitu saumagodin an adain fardhu sari ramadona hadisanati fardhu lillah ta'ala bari dina manah urang teh Bu dina lamai kurang ditalafudkeun diucapkeun tah eta sur Imam Syafi'i urang wajib kedah meutingkeun ni niat termasuk engke panten engke urang sadayana engke saatos ngelaksanakeun ibadah sunat nyata sahur teyanya tos sahur engke urang sami dinaonkeun deui diucapkeun deui nya ta eta diniatan deui dina manah urang sadayana teh bari urang diniatan nyata imanan wahti saban urang didasari ku kaimanan urang didasari ku karena Allah ieu saum teh urang sadayana teh insyaallah Allah nu bakal ngaganjarna ka urang sadayana gitu nya eta. Terus anu salajengna Wa'an Ibni Abbasin anin Nabi alaihi salatu wasalam katampi ti Ibnu Abbas anin Nabi alaihi salatu wasalam ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam naon annahu saktosna Kanjeng Nabi kola eta parantos nyarios Kanjeng Nabi ida kana cenah di mana-mana buktos di mana-mana aya naon awwalu yaumin nyaeta mimiti dinten min Ramadona nyaeta tina bulan naon Ramadon da urang ge ente asa ku Gusti Allah teh nya sanes asa deui jadi ieu teh sasih teh atanapi dinten teh asa tos bade naon seungit-seungit kana bulan Ramadon gitu nya hawa teh sareng dina sagarupi teh da ku Allah teh tiap bulan teh da aya naonana di ieu kene ku Gusti Allah teh kitu nya ta eta matak ana tos hawar-hawar atanapi nya ieu urang teh kitu nya ta eta di mana-mana buktos ngawitan dinten dina bulan Ramadan habat cenah ngagelebug berhembus naon arihun nyaeta naon angin tah dina dintenan ngawitan bulan Ramadan teh si angin teh naon ngagelebug gitu nya tapi berhembus eta teh di mana mintah tal arsy nya eta ti naon ti handapeun aras gitu nya yuqalu dicarioskeun lahu punten laha pikeun ieurih naon al mirathu nya eta angin miros gitu nya namina teh wa taharrok sarang nampi bergerak gitu nya narima bergerak naon auraku asjaril jannah nyaeta pirang-pirang naon dahan tangkal tina naon tina surga. Teras pak
yusma maka non nguping mindalika tina ieu naon tina ieu asjar jannah teh naon soda lam yasa nya eta naon soanten anu naon anu indah anu ngeunah kitu nya lam yasma anu moal naon tiasa naon moal tiasa nguping saha asami'una pirang-pirang jami anu naon anu nguping ahsana anu paling naon anu paling naon anu paling sae kitu nya ta eta minhu tina ieu soda teh ya payang duru teras naon ningali naon cenah bu arruhul ain nya eta bidadari anu naon anu cumbreuleuk naonana teh socana teh kitu nya nyata bidadari teh ila zalika kana ieu naon bergerakna ieu pirang-pirang tangkal nyata tisur di surga teh ya payakulna teras maka naon maka nyarios ieu bidadari teh Allahumma ya Allah ij'al mugi ngajadikeun Gusti lana pikeun abdi sadayana lana teh kan eta teh berarti nahnu nya berarti kanggo abdi sadayana kanggo sadayana naon umat Islam bi hadas syahri dina ieu naon dina ieu bulan min ibadika nyaeta naon ti pirang-pirang hamba Gusti ya Allah ajwajan kana naon ajwajan teh kana naon kana pirang-pirang naon ajwajan kana pirang-pirang bojo nya eta salaki pama min abdin nya eta ti pirang-pirang hamba soma anu ngalaksanakeun naon saum eta hamba teh Ramadan dina bulan Ramadan tuh janten ya Allah jadikeun pikeun abdi sadayana ieu bulan teh nya eta pikeun hamba-hamba kami teh ti pirang-pirang boh pameget atanapi istri teh nya eta seorang hamba anu tiasa ngalaksanakeun ibadah saum di bulan suci Ramadan nya termasuk abdi sadayana teh nya illa zau illa naon illa omon illa jawazah angin nikahkeun sa Allah Gusti Allah Ta'ala bayi mahluk Allah zauzatan kahiji naon hiji zauzah gitu mintil kalhuri nyata ti itu naon ti itu bidadari teh ya insyaallah bu engke urang sadaya teh ku Allah teh bakal dinaonkeun nyata bakal dipasihan naon nyata bidadari matak leres jami anu ahli penduduk naon penduduk surga leres engke teh urang sadayana bakal dinaon bakal disambut ku pirang-pirang bidadari surga gitu nya komo bidadarina anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala di alam dunia tegasna istri-istri anu salehah gitu nya eta kan urang ena mencetak istri anu salehah teh atapi murang kali anu soleh teh di alam dunia urang modal kamurang kali gampil atapi henteu nya urang teh jadi kedah naon aya prosesna kumaha murang kali urang sadayana sim kuring palawargi samudayana supados urang janten jalmi anu naon anu salihah sadayana tah apalagi engke ayana bidadari surga na Allah Subhanahu wa taala nya pi haimah nyata dina naon dina tenda nyata dina saung ya engke di mana di surgana Allah Subhanahu wa taala ya terus kama qolallahu taala fi kalamihi sapertos Allah Subhanahu wa taala parantos ngadauh dina
kalamna Allah Subhanahu wa taala al qadim anu naon anu qadim nyata hurunun maqsuratun fil hiyam ya hurun ari pirang-pirang naon ari pirang-pirang bidadari gitu nya maqsuratun anu dinaon anu dijaga kaparawananna fil hiyami eta teh aya di jero naon di jero tenda na surga na Allah Subhanahu wa taala. Eta dina surah naon Ar-Rahman ayat 73 gitu nya. Terus anu salajengna wa an kulli hurai. Sang eta tetep pikeun naon? Pikeun itu naon? Hur teh pikeun bidadari. Aya na naon? Hurai. Ya. Itu bidadari teh minhunna eta tepikeun itu bidadari sabuuna ari naon 70 naonana kullah nyata hiasanana tuh wah bakal dinaon bakal dihias eta bidadari teh nya urang sadayana insyaallah bakal disampakeun ke ku Gusti Allah teh laisat anu teu aya eta naon hiasan teh kullah teh ala launi wahidin eta tetep pikeun naon hiji naon warna walikulli imro'atin sareng eta tetep pikeun ieu imro'ah sarirun ari pirang-pirang naon ranjang nya min yakutin nyata tina naon tina yakut anu terbuatna teh khumra'a anu naon anu merah gitu nya mansuzun anu dinaon anu dikepung anu ditaretes bidzuri nyata ku naon ku pirang-pirang intan gitu nya punya wa ala kulli syaririn sareng eta tetep pikeun naon ieu ranjang sabuuna ari 70 naonana pirosan naonana amparanana wa sabuuna sareng 70 naonana mazida maidatan nyaeta hidangan nana min alwani toami ti pirang-pirang naon warna-warna katua katuangan hada ari ieu madkur teh tah liman eta teh tetep pikeun jalma mana soma anu ngalaksanakeun saum ramadona dina bulan ramadon tah anu tadi teh bu eta teh disampakeun disayogikeun eta bidadari sareng sagarupi hidangan-hidangan keh pikeun jalmi anu ngalaksanakeun saum di bulan Ramadan. Ya, tak eta. Dina bulan Ramadan. Kumargi sakitu qala Allah taala li Musa alaihi salam, parantos ngadawuh Gusti Allah ka Nabi Musa alaihi salam, "Inni sayaktosna kami aqtaitu maparin kami saur Gusti Allah." Ummata Muhammadin ka umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta nau roini kana dua cahaya bu janten saur Gusti Allah nya hei Nabi Musa alaihi salam kaula saur Gusti Allah teh maparin ka umatna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena dua cahaya bu ya karena dua cahaya mana nu dua cahaya teh nyaeta kaila yadurruhum supaya ulah naon ngamadaratkeun ya hum ka eta umat naon az-zulumat nyaeta dua naon dua popoek mana faqala maka nyario saha Musa nyata Nabi Musa ma nuro nuroni naon cenah anu dua cahaya teh ya Robbi hei pangeran abdi cenah saur saha Nabi Musa alaihi salam tumaros deui Nabi Musa alaihi salam teh ma nuroni ya Robbi naon atuh ai dua cahaya teh ya Robbi hei pangeran abdi cenah saur Nabi Musa alaihi salam teh faqala maka ngadawuh saha Allah taala nyaeta Gusti Allah Subhanahu wa taala nurur ramadana
wa nurul Quran. Tah dua cahaya anu dipasihkeun ka umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta kahiji nuru Ramadan, nyaeta cahayana bulan suci Ramadan gitu. Nyaeta cahayana bulan Ramadan. Saking ku agungna, saking ku naonana bulan Ramadan teh anu dilipat gandakeun pahalana ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, mentak waktu sarita dibahas waktu pangaosan ku paajengan AA nya di mana di Masjid Jami Nurul Iman atawi ku guru-guru urang sadayana di masjid-masjid anu sanes teh. Matak Ramadan teh disebut naon? Syahrum Mubarok, nyata bulan anu diberkahkeun kitu. Ya. Atawi Syahrum Muasa, nyata bulan anu kasih sayang teh gitu nya. Tah eta matak insyaallah Bu dina bulan Ramadan mah diberkahan ku Allah Subhanahu wa taala. Termasuk naon? Wa nurul Quran, sareng ayana cahaya Al-Qur'an. Sabab Al-Qur'an kapungkur dilungsurkeunana ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta ayana proses nuzulul Qur'an. Nyaeta dina bulan Ramadan kitu. Matak urang sadayana tah ngaos Al-Qur'an teh eta mangrupikeun naon? Pasunatan-pasunatan dina bulan Ramadan nya. Urang memperbanyak membaca Al-Qur'an di samping urang ngalaksanakeun sahur, terus urang ngalaksanakeun naon? Menyegerakan berbuka nya. Terus urang naon teh mengakhirkan sahur kitu nya. Terus urang sadayana naon nyeurkeun sedekah kitu nya. Tah eta. Atan bi urang ngalaksanakeun ibadah salat sunat tarawihna kitu nya. Tah eta. Sareng sagarupina seueur. Teras anu salajengna pakola sareng nyarios deui saha Musa nyata Nabi Musa alaihi salam wa ma ad-dulumat ya rob sareng naon ari dua popoek teh nya ya rob janten Allah teh maparin dua cahaya sareng maparin dua popoek ka umat Kanjeng Rasul teh nya eta faqala Allah taala Gusti Allah naon ngadauh deui ngawaler kaiji dulmatul qabri wa dulmatu yaumil kiamati kaiji nyaeta popoek di alam kubur, popoek di alam barjah. Leres teu di alam barjah naon poek? Poek Bu nya. Sok ayeuna anu nya anu sok ngalebetkeun eta mayit ka eta tangtos poek Bu jabadi naon teras ngangge di kedungan urang ana di boyahan ke di ieu ku masalah taneuh nya tangtos poek matak dulmatul khobri nyata popoekna alam kubur gitu. Mugia urang sadayana ku barokahna urang ana ngaos Al-Qur'an matak nunya angan dikubur ku maos Qur'an nu moekan dikubur ku dosa urang. Matak urang sadayana kedah nyeurkeun nyata ngaos Al-Qur'an nya ta eta. Teras engke wadul matul yaumil kiamah nyata popoekna di poek ya kiamah engke nya ta eta. Mudah-mudahan urang mah sing kaing naon nurna cahaya ti saha ti Allah Subhanahu wa ta'ala nya ta eta. Amin ya Allah ya Rabbal alamin ta eta. Teras anu salajengna anu salajengna kan ibunya di ieu di pilihan nya ieu al jannatu mustaqotun ila arba'ina farin cenah. Ari surga teh Bu dipersiapkeun kanggo naon? Opat pirang-pirang golongan nya nafarin teh. Kahiji jadi surga teh merindukan gitu nya ka opat pirang-pirang kelompok nyata
pirang-pirang opat golongan. Kahiji talil Quran, nyata jalmi anu sok senantiasa membaca Al Quran. Tah, matak urang sadayana kade. Matak sepuh-sepuh kapungkur manya tiap pada maghrib teh di bumi teh recet kunaon? Ngaos Al Quran atampi ngaderes kitunya. Da ayeuna mah recet teh dina HP, dina WiFi atampi naon gitu. Tapi kade dina ngaosna murangkali atanapi urang oge sadayana gitu. Da buhan penten tos perkembangan zamannya ayeuna penten. Kade tah eta urang sadayana kedah dina dikontrol murangkali urang sadayana ge. Ah, perkembangan ayeuna ah masalah HP kitu nya kade. Ku urang ge kedah dikontrol Bu nya, kuna janten Ibu Ramana. Sami SIM kuring ge gaduh murangkali. Wah, Bu. Ya, murangkali SIM kuring sami Bu kana nu kitu teh kitu nya. Tapi kurang dijaga terus dibatasi waktosna gitu nya. Waktu salat salat, waktu ngaos ngaraos gitu nya. Nah, eta. Waktosna ibadahnya ibadah, urang waktos ngaos Quran gitu nya, tah eta. Eta kade kurang sadayana gitu. Ya, eta kurang sadayana kedah memperbanyak membaca Al-Qur'an. Insyaallah jami anu memperbanyak Al-Qur'an surga parantos ngarindukeun ka urang sadayana. Nu kadua wahafidil lisan, nyata jalmi anu sok naon ngaraksa kana masalah lisan gitu nya, tah lisan. Apalagi urang komo ayeuna sekedap di tengah bulan Ramadan, ah daripada urang ayeuna seueur obral-obral di warung tapi di mana nya. Da anger ka ditu teh sok aya we. Di naon di bumbuan di kunu naon nya. Tah eta. Gosip tea, hawar-hawar tea, iya naon-naon. Da anger ka itu nyarioskeun batur nya. Jadi we gibah. Jadi we naon-naon. Ah. Mentak seueur Kanjeng Rasul teh urang teh saum teh kada saum sagarupina kitu. Mentak ge saum teh tilu tingkatan teh. Saum awam, saumul khawas, saumul khawasil khawas gitu. Mentak seueur Kanjeng Rasul teh kamin soimin, seueur jamin ngalaksanakeun saum. Berarti kam teh loba gitu, seueur gitu. Jamin ngalaksanakeun saum teh di alam dunia teh. Tapi ngan saukur naon? Ilal atos eta ilal juwal atos ngan saukur saumna teh ngajaga tina haus sareng lapar unggul lapar jeung haus dahaga teh mata kade dijaga urang aya hal-hal anu matak ngabatalkeun kana saumnya model kamari teh parantos disebatan teh nyata urang naon bersetubuh di siang hari memasukkan benda kana kubul sareng dubur istimna teh teras urang enak emam disengaja teh ayana head jeung nipas kitu nya teras karena murtad teras urang gila nya tah eta aya ge hal-hal anu matak naon kana teu ayana naon kana pahalana ibadah saum teh nya tadi teh urang teh kedah naon sagarupi lahir sareng batin teh kedah dijaga kitu urang sadayana teh kitu tina tadi teh urang bisi nyarioskeun batur atanapi urang naon teh kitu nya ngagaduhan sifat hasud iri dengki ah sareng sagarupi eta nya matak eta ku urang kedah dijaga lambai lisan matak leres salamatul insan fi hibdil lisan gitu nya tah eta kurang sadayana kena dijaga diriksa gitu. Terus anu salajengna wa mutmiil ji'an nyata jami anu sok naon anu sok naon masihan katuangan ka jami anu lapar gitu nya tah eta komo urang ana nujukeun ngalaksanakeun ibadah saum gitu nya sok aya model takjil di tiap-tiap masjid sok aya aya nya minimal aya cai-cai wae atampi minimal aya naon sok aya kolak atampi naon
bala-bala atau napi ah naon we korma sakamampuan urang sadayana. Contohna di al ihwan, di nurul iman, di at-taqwa, di al ikhlas, al abrol, al mubarok, an nur gitunya. Pasti sok aya wae gitunya. Tah komo aya urang masihan leuteun sargot kajami anu ngelaksanakan saum. Pahala na teh bu sami sareng eta jami anu ngelaksanakan ibadah saum tamplok ka urang tah pahala na teh ganjaran na teh nya. Tah aya teh matak sok program ayana naon takjil Ramadan di masjid-masjid urang anu caraket teh urang anak urang caketna jeung Masjid An-Nur. Ah iya gitu. Urang jeung Nurul Iman di Nurul Iman, urang di Al-Ihwan di Al-Ihwan kitu we. Alhamdulillah ku urang sadayana di naon dimakmurkeun gitu nya. Tah eta ku urang sadayana da eta. Tah eta teras anu salajengna nyaeta surga merindukan ka opat golongan teh nyaeta nu terakhir wasoimina fi syahrir Ramadan nyaeta jalmi anu ngalaksanakeun saum di bulan Ramadan nya tah eta sekedap deui urang sana tereh ngalaksanakeun ibadah Ramadan nya tah eta ku urang sadayana nya tah eta insyaallah eta opat golongan teh surga teh bakal merindukan ka eta opat golongan teh nya mugia urang sana sing kalebet anu dilebetna di dalamna kitu nya tah eta cekap cekapnya tes jam 5 langkung mantak ah bu da tuh lamun dibahas mantak moal pi naonan keun engke aya pertemuan di sanes deui nya atawa mikeun ku guru urang sadayana nu sanes deui kitu nya tentang fadilahna naon bu contohna salat tarawih nya aya salat tarawih di tanggal hiji naon yeuh fadilahna tanggal 2 tanggal 3 ah mantak seueur keneh bu pembahasan teh nya ai mah nu ka ieu na we modal kamari tah keun urang intisari-intisarina kitu nya tah mugi we ilmu anu disampaikeun didugikeun ku sim kuring sing manfaat dunia akhirat kitu nya sing manfaat kanggo diri pribadi sim kuring kanggo para ibu samudayana urang saya tiasa ngamalkeun dina kahirupan sadidin dan mugia yuswa abdi sadayana diberkahkeun dina bulan Rajab bulan Sya'ban didugikeun yuswa abdi sadayana kana bulan Ramadan aya dina ridho sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala disalametkeun dunia sinareng akhiratna dilebetkeun urang sadayana engke di alam mahsyar di poe kiamah kana surgana Allah Subhanahu wa taala bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangga urang tutup kosan hamdalah sinareng doa majlis sareng selawat. Alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Allahumma salli salim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa salim ala sayyidina Muhammadin alladhi
ja'ana bil haqqi mubin wa arsalam tahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalna Allahumma salli wa sallim wa barik. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.